Ah, ulin heula ah ieu ka juragan madu ieu sugan aya. Eh, aya sendal mah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Juragan madu. Ngetrok ka dieu koplok. Ah, tong ngetrok. Maknya ngetrok kan ieu panto. Oh. Nah. Ah, gitu. Ah, ulin heula ah. Juragan madu ieu ah. Aya sendal mah jiga nama ieu. Cik, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha? Iya, Haji Hui. Haji Hui. Ah, geuning Haji Hui. Kumaha damang? Alhamdulillah. Oh, atuh calik dia teh. Haji Hui. Mohon, mohon, mohon. Calik heula. Haji Hui. Tah bae nang. Nah, tah dia sarot catapannya. Oh, jadi dia di tukang disutna. Jadi dia sok. Mangga Haji Hui. Ya, nuhun ah, nuhun nuhun nuhun. Aduh, kumaha bisnis urang teh Haji Hui? Ah, Rek kieu kitu we. ikon moal ya teh. Oh, nya kudu atuh juragan madu ieu teh. Oh, keun atuh urang tunda heula nya, urang cai kopi heula. Rek cai kopi naon? Ah, kopi naon we, Kopi, kopi hideung we. Ah, kopi hideung. Nyai. Nyai. Ya, ya tamu ya suguhan ya Haji Hui. Siap. Nyi. Iya ya aya juragan Haji Hui ya pangnyuguhankeun kopi. Aya naon Abah? Ya, salim heula ta ka juragan ya Haji Hui. Nah, katela tah. Hah? Hah? Oh, sok atuh. Siap. Tunggu dulu nya. Urang ngomong teh kela. Teu kan ngomong. Ngomong kawan. Siap. Anjay, geus kitu eta budak juragan madu. Aduh. Oh. So aku bicarana pas ke dieu atau di dieu? Teh di dieu. Pas ngaliwat ka ditu, jadi pas bicara siapa? Pas bicara ieu teh sip. Ka siapa atuh? Sok atuh nyi ngadamel kopi katu jang si Haji Hui ya, da gentak disuguhan ya rekan bisnis Abah ya. Nah, sok atuh. Ya, siap. Gitu. Nah, ya. Sok. Uyahna mana, ah? Tah uyahna teh. Coba tuh. Oke. Ini ya. Action. Yo, teko teh geus ya Uyah. Kompor. Wah, ieu mah. Oke, gitu gerak. Cailan urang. Uyah. Aki cunuhin gitu mending uyahan. Tuman teuing bisa deh. Pingsan. Udah. Ah, jigana kopi sakedeung deui ieu datang eh. Eh, bener datang eh. Kela. Siap. Ah, datang sakedeung deui kopi ya. Pak Haji, ini kopinya. Oh, nuhun pisan ya. Kopi juragan madu. Nya sok atuh eta Pak Haji cobian heula leueut ka dinya da naon eta aya naon di dieu mah da di juragan madu mah ieu mah. Kateula, kateula. Ah, kopi sakedeung deui datang ye. Eh, bener datang kopi. Haji, ieu kopina. Aduh, nuhun pisan. Ah. Pak juragan madu kopi. Nyai di dieu caket Abah calik di dieu tadi dieu. Sok nang. Tah di dieu we tong deket si Haji Orowodo katingali ku Abah rada kitu purunyus geuningan. Cicing. Sok ya Pak Haji atuh eta leueut. Nuhun, Haji nuhun, Hui nuhun. sok Siap. leueut kayaknya menang si Nyai kena raos. Nuhun pisan ya juragan madu ah, kurang ditampi ya. Sok kali nanya. Tampi. Ya, mangga mangga juragan Haji. Aduh kumaha. Kumaha. Kumaha sana juragan Hui, Haji Hui. Nikmat, Nikmat. nikmat juragan. Tuluykeun sok, tuluykeun. Tuluykeun sok. Tuluykeun aya nikmat kada menang si Nyai mah. Aduh. Kopi teh batur ge mata kadarieu deui datang. Enak si paeun berarti kumaha? Action. Sok atuh Haji Hui eta cai kopi menang si Nyai ge da. Aduh mata deudeuieun menang si Nyai Pasti, mah. ieu mah pasti Raos, juragan madu. sok. Beda da. Kurang cobiannya. Nya sok sok Haji kan nya sok. Kumaha Haji Hui rasana kumaha? Kumaha Haji Hui rasana? Nikmat, nikmat. Aduh, Aduh, syukur nikmat sok atuh pisan. seepkeun ka dinya seepkeun. Nepi kaki ieu ieu kopi. Kayak di ududan rek udud naon Ya, ududna? udud naon we. Da Haji juragan madu mah da biasa bako da matak beunghar boga sawah boga naon ge. Da bako ududna Haji. Berarti tidinya terus ya si paeun. Udud. Eh, kumaha katampi Pak Haji gitu. Kumaha katampi Pak Haji? Tos tos tidinya kan naros si Pak teh. Ya lah lain maksudnya nanya nu tadi kumaha Pak Haji? Nikmat kopina. Nah, ya, ya nikmat atau abi balik kalebet deui. Langsung ka ditu sifat teh langsung ka. Siap. Kudu nama sifat teh bari utak itek direret deui ku Haji kitu tah. Heeh, bari rada digeol-geol saeutik lempangna. Pak, keun bae saeutik mah da mah. Jadi si Haji bari si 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 Haji koplok teh ieu teh melong bari ku meta sok Pak kitu Pak. Mulai. Nah, Kumaha Pak Haji? Raos? Raos pisan Neng. Aduh, gila. Cobi ya Kalau betul atuh ya Pak. Mun, mangga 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 mangga. Di oh, tadi mah udah di luar mah. Oh. Sementara. Pak. Udah nih ya. Cunahin gitu, aki-aki teh. Jailan. Kapokeun. Aki cunahin gitu naon. Kuman bisa. Ya. Ah, ulin heula ah. Juragan madu ieu ah. Aya sengala mah jiga nama ieu. Cik, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha? Iya, Haji Hui. Haji Hui. Ah, rekening Haji Hui. Kumaha damang? Alhamdulillah. Sok atuh calik dieu teh. Haji Hui. Mohon mohon mohon. Aduh, calik heula. Haji Hui. Mangga Haji Hui. Ya, nuhun ah. Nuhun nuhun nuhun. Aduh, kumaha bisnis urang teh Haji Hui? Ah, Teh kieu kitu we. ikut moal ieu teh. Oh, nya kudu atuh juragan madu ieu teh. Oh, keun atuh urang tuna heula nya, urang cai kopi heula. Erek cai kopi naon? Ah, kopi naon we? Kopi, kopi hideung we. Ah, kopi hideung. Nyai. Nyai. Iya, ya tamu ya suguhan ya Haji Hui. Aya naon Abah? Ya salim heula ta ka juragan ya Haji Hui. Anjay, geus kitu eta budak juragan madu. Aduh. Sok atuh nyi ngadamel kopi katuh jang si Haji Hui ya da gentak disuguhan ya rekan bisnis Abah ya. Nah sok atuh. Ya siap. Cunahin gitu ah. Gitu aki-aki teh. Jailan. Kapokeun. Aki teh cunahin gitu naon. Kuman bisa. Ya. Ah, kopi sakedeng deui datang ye. Ih, bener datang kopi. Haji ya kopina. Aduh, nuhun pisan. Ah. Pak juragan madu kopi. Nyai di dieu caket abah calik teh di dieu tadi dieu. Oh, nang tadi dia we tong deket si Haji Orowodo katingali ku abah rada kitu purunyus geuningan. Cicing. Sok atuh Haji Hui eta cai kopi menang si Nyai geura. Aduh matak deudeuyeun menang si Nyai mah. Pasti juragan madu. Beda ada. Urang cobiannya. Nya sok sok Haji kan nya sok. Kumaha Pak Haji? Raos? Raos pisan Neng. Aduh gila. Tampil. Nikmat. Cobi ya. Kalau betul atuh ya Pak. Mun, mangga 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 mangga.